Alhamdulillah usaha takkan pernah mengkhianati hasil guys. Pahit mimitina pahit, perih, insya Allah jadi perah. Waktu menunjukkan pukul 8 dagangan geus beak cerot. Beak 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 abis solot solot tinggal beberes. Nu balanjana alhamdulillah geledegan kabeh. Wadahan kong. Well. Well. Tadi entasnya. Nuhun nuhun Kang. Tuh tinggal dang-daunan kieu hungkul. Guys, pokoknya mah. Jangan panggil aku anak kecil paman. Aku sudah buluan. Aduh. Mang Dayat. Well.